upacara adat di SD Sukasari di Kawitan. Ya, turun. Mangga sadayana para orang tua murid ebrak sadayana. Ya, mangga para putra putri sadayana para kos tinggal suci. Mari garulis resep. Ibu upacara SD Sukasari. Aturkan budaya sumping. Nah ini sahabat udah pada mulai upacara adat perpisahan SDN Sukasari, pelepasan kelas 6 sahabat nih. Apa pengantin seperti pernikahan adat Sunda sahabat. Aduh sadayana aturan wilujeng sumping sareng mama sapara kanca di nararaga ieu paturai kina kelas 6 SD Negeri Sukasari. Sadayana di kawitan mama bari sekaranya heula supados aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nuhun sampun kanu maha agung ka Gusti. Maha suci di langit pating karetip, di bumi pating puisi gumelar, di alam lahir dapat asmani Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dicampur wahapunten manawi tatamu saha rumaos waleda cakedap antosan heula wagutut kasalila sediak membarkeun mewara katapuna bala area dicampur wahapunten tuh atrang aleus lalabring siswa-siswi kali rombongan Pura payung geura bukakeun salmiang geura papakeun. Pura payung geura bukakeun salmiang geura papakeun. Pura payung geura bukakeun. Payung anu dua nganu muslim silokasan satu. Dia di dunia teh punya pasangan. Ayana berguru, ayana handap, ayana kulon, ayana karen. Teman-teman huruf di dunia udah ayah hidup sadaya. Pancenda Allah Subhanahu Wa Taala agama Quran, agama Islam.
saestu Satria Firly Jangan kasubedana Insun bedana turut dukung ambisi tangan mas kubeja sikapna tindih saring cing jauh dilahirin yang di bawah kemampuan tubuh gagah pedas tanpa lawan handap asal budi kesabaran kita ilmu ketunggalan dunia kasubedana Alwari bangga boleh hari waris orang tua kelas kena bangga para putra putri dan karunia bisa diberikan cinta bangga kok jangan Waleng seri kabayun. Kaheureuykeun ka kolot teh haylah. Dari cangkeng geus kolot maloba karasa barudak. Loba penyakit ieu teh nyeri cangkeng kana. Aduh Gusti, sugano nya aya kerongkos sareng dipencet ka tukang pijit mama teh. Alah, aduh alhamdulillah barudak didedanget ieu. Mama tiasa nyumpingan oge ngabageakeun ieu kelas genep. Nyaeta incu mama anu baris parantos rengsel nyupri ieu di dieu paguron lulus kalayan prestasi anu memuaskan terbaik SD Negeri Sukasari mah barudak guru-guruna oge berkompetensi guru-guruna sararae baros bakat tong melang kalau SD Negeri Sukasari mah insyaallah baris jadi taraje keur ngahonta cita-cita barudak amin. Aduh ya barudak alhamdulillah. Tidak ada ieu mama mung tiasa ngadoakeun panjenengan dan tiasa aya atur nuhun ya mohon. Alah Gusti aya ieu terongkos. Alah atur nuhun ya. Aduh. Ayah diwae barudak. Heeh. Kek barudak asa aya nu poho kumaon gitu. Oi si Ambu. Aduh baik baku. Heeh teuing atuh eta teh sok ablo wae. Kudu ditelepon barudak teh payuneun ieu ya. Payuneun Bapak Ibu guru di dieu ya. Bapak kepala sekolah. Sinyalna sok nu beureum. Mohon sinyalna sok nu beureum. Apa pada anu pabeureum. Iya abdi hoyong di tawer. Uai. Ieu barudak ieu. Aya HP-na? Aya HP-na tah. Ieu HP tingali teu. Yo. Mana. Yo HP-na ieu. Eueuh. Nah, iya HP nampang merek terbaru jadi HP na transparan teka ciri. Nah, iya HP na bakal tingku alus dan teka ciri. HP na disebut HP gaib. Nah, cing nomor na ya. 2 3 4 di bapak kepala komite ayam wiot ngeser seblak
sinyal ayo nu beureum lamun kalau beuna bukan media siapa aya. Mana temogan ka luhur mana nih? Nih, Mana? Iya ya. Oh, alah tata nyambung barudak. Nyambung ya. Besarnya dia ayai kerasa. Halo? Halo sayang. Tuh, nyambung. Di mana kamu teh sayang? Ih, aku teh lagi di puskesmas. Ya kernaon geuring naon mana di puskesmas? Lain geuring, kuwi bakar di KB. Gusti nu agung geus kolot era kudu di KB. Oh, daerah itu di KB nya geus Natarang kuwi. Oh, dokter lagi. Oh, kabina-bina. Ai KB mah di mana-mana kita dangeun. Ya di Natarang atuh. Heeh, ya. Heula ieu teh aya anu ka imah, ieu teh awewe nya saha ieu sok jujur si aya nama. Alat dia. Alah. Saha ngaranna eta? Eta teh ngaranna teh Lesti cenah ngakukeun nama. Halo, geuning. Dapat majikan Rizky Bilar cenah. Apa dirinya Rizky Bilar teh? Aduh Gusti. Aduh anak aya. Oh iya aya di dieu ongkong. Geus atuh ayeuna masih ngalakur ka dieu wayang kabeh. Nah. Urang ngabageakeun ieu kelas genep anu bade di internetnya. Sok gerakan. Oh semua asal lo baru nyawerek akur wing malah nyawerek mah. Oh, jauh. Baru nyawerek pasea. Heeh moal aya ka dieu burung kamu. Oke, OTW.
Hey!
Aduh. Nayaga wan ngewer. Nayaga kaburu serat. Kurang kabohongan mah heula nya. Prung barudak. Aduh, boga pamajikan kedua ya tuh. Para baca dua nana, tuh kamu kekuatan risi. Anu hiji minta HP, hiji minta motor. Jadok tuhur benang kudut berit cicit sabadara aturan siswa-siswi kelas 4 bau akan